Alhamdulillahilladzi khalaqal khalqa bil hikmah wa khalaqana lil ibadati wal ma'rifah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu ila jami'il ummah. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin kasifil ummah wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa ashabihi ila yaumil qiyamah. Allahumma tuflina fi taisir kulli asir wa inna taisir kulli asir alaika yasir wa as'aluka al-yusra wal mu'afata fid dunya wal akhirah. Allahumma inni aqamtu nafsi tahta hadal mizanil muhammadiyyi haqiran dabilan mu'niban mustasmi'an wa yasir lana anwa'at tajaliyatika filahiyati wa asrari malaikatikal qudsiyati wa imani awliyaika rabbaniyah wa suyudati habibikal muhammadiyah. Walau annahum idzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara rasul lawajadullaha tawwabar rahima. Wa ila syahil mu'alif wa ila jamil masyaykhina wa ila ahdiyatul qadar syahina Sa'id Muhammad Zakir Muhammadullah wa ila hadratin nabi wa nafa'ana bi ulumihim al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi fanfa'na bi barakatin wa bilal husna bi hurmatin wa aminna fi qariqatin wa mu'afatin minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatin wa bilal husna bi hurmatin wa aminna fi qariqatin wa mu'afatin minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatin wa bilal husna bi hurmatin wa aminna fi qariqatin wa mu'afatin minal fitani. Alhamdulillah para ibu bapak yang sadaya dinaungi ieu urang dikersakeun deui mohonan kewajiban tolong dilindungi anu harapan sareng doa urang mudah-mudahan kuwasilah urang ngadieu di majlis ilmu singkatan sabab sareng dorongan karena lungsurna rahmah maghfirah
ampunan dosa-dosa serta ulang sadaya. Mudah-mudahan ditambih ilmu Nabi, ilmu manfaat, kami meningkatkan keimanan, keyakinan, kemarifatan ulang sadaya serta ketakwaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan kuasa ulang harium di pengawasan ulang sadaya sing diparanjangkeun Gusti Allah sehat. Mugi pakasaban ulang sing janten pakasaban barokah. Allah Subhanahu wa ta'ala laksana segala harapan ridha Allah, digambilkeun segala urusan. Mugi barokah urang para putra urang, mudah-mudahan sing janten orang kalian soleh sareng solehah. Sholawat salam kita berikan kepada Rasulullah SAW. Sahabat sadaya ahli pamili kanjeng Nabi sadaya sahabat kanjeng Nabi, tabi'in para pengikut kanjeng Nabi, itba'i tabi'in, ulama mutaqaddimin wal ulama wal mutaakhirin, ulama salat, ulama khalaf, terhilap tangkosna ulang sadaya selaku hamba Allah anu jantan umat mantena. Mudah-mudahan orang di dunia biasa tasamu melaksanakan karena sunnah mantena. Di akhirat orang kabupaten kumantan timahum mahmud diangkat sebagai hamba anu mutabaat kanjena serta keperinan pertolongan syafa'atullah amin ya rabbal alamin. Al-mukarramun para ulama, para kiai wabil khusus aku pengasah Pak Ustaz selaku pimpinan di masjid, aku sadaya para guru anu sadaya kusim kuring dimuliakeun, hadirin ibu-ibu bapak-bapak anu sami hadir sami sadaya kusim kuring dihormat. Mudah-mudahan kajian ulang sing jadi kajian anu bermanfaat duhir matin, bermanfaat di dunia dan akhirat. Sumana hancak dekat ulang rena kantun hikmah anu kasalapan, hikmah anu kasalapan kantun idapatan. Bismillahirrahmanirrahim. Idza fataha laka wijhatan, idza futiha laka wijhatun minat ta'arruf fala tubali ma'a an qala amaluka. Idza fataha dina nalika Allah mukakeun laka ka anjeun wijhatan kana hiji perjalanan minat ta'arufi tina kamarifatan. Fataha di dieu maksudna ngagaduhan makna hayya wa yassara, ngagaduhan makna nyadangkeun, ngagampangkeun. Biasana patah teh digunakeunana pikeun tuduh kana kasayan, mukakeun kana jalan kasayan. Wijhatan, wijhah teh wijhah jihad memaksa di dema tempat asup kahadrot kursi pi basati kursi. Kayak dibayar dari khusus kajian Hadratul Kursi Basati Kursi. Fala tubali minat ta'arufi tina kamarifatan. Ta'aruf teh tolabul ma'rifah, nyupri marifat. Hari marifat tamakunna pangerna nancepna pengertian kana anu dikanyahokeun itu marifat. Palatubadi
maka ulah peduli anjeun ma'aha serta tawijah ay mubalah at-tahammum bi pamati syai aslina mubalah rasa bingungku hilangnya sesuatu pala tubali ma'an pola amaluka terpeduli serta tawijah saitik amal dohir anjeun painahu ma patah sanyana kalakuan teu pati-patingkakeun Allah kana eta perjalanan kana tawijah alika ka anjeun ila wa huwa yuridu ayat ta'arufa amin ari Allah ngersakkeun rek ngamadipatkeun rek ngawukeun ngenalkeun Allah ka anjeun ku Allah dikenalkeun ka Allah. Lamun cara bahasa orang mah nyaho teu saha aing teh sama gagal begini aing teh saja deh. Allah rek mere makrifat dari nyaho mewah urang. Alam ta'alam lah terang anjeun ana ta'arufa sanyana kamarifatan huari marifat teh tamuridu huari Allah eta muridu anu ngadatangkeun kana eta ta'aruf alika ka anjeun wa amalu sagari pirang-pirang amal dohir eta antari anjeun eta mundiha anu ngahadiahkeun ngapalinkeun ngaturkeun kana eta amal ilaika Allah jadi marifat eta paparin Allah kauran ari amal persembahan tiuran ka Allah dina bahasa sejenke eta bahasana jadi warid san warid ta'aruf pun di dia wirid amal di dia bahasana jadi nabab sejen aya kemiripan di namanya tapi kaidahna benten jadi teman dari sana wirid warid edit jema marifat amal wa inama tadi lain mimma huwa murid walidna mana tu perkara anu ngahadiahkeun anjeun kana eta maileika Allah mimma huwa murid walidna kapan amal teh ge tersaha Allah kitu nya jadi urang ulah aya sifat ujub ku amal urang dipersembahkan ke orang ke Allah melarang orang bersembadah ke barang pentak mereka tolong dia bagi loba barang pentak mereka kan kesalahan lo tahu begini kemudian kersakan pun luar biasa iya ulah ayah sifat ujub sifat kibir di orang dan etan ku orang dilakukan dengan orang kesalahan karena kita wa inama tahdi lain memang wa muridu alaika mana atuh anjeun mempersiapkan mempersembahkan amal pada amal teh kersana Allah katanya lain bisa urang ieu ida patahala tawijhatan minat ta'arufi para tubarimaan pola amaluka bipatil hamjati kaum patah hamjah para tubarimaan anqola amaluka ai bikin lati amalika tegasna kalau saeutikna amal anjeun ilam wajibkeun ku anjeun anna salika sanyana zaman suluk kalau di Karawang mah ada salika selika mas salik beda salik jeung selik selik mah itu selik salik mah ya salik anna salika sana salik eta lamun temenan teh lauka salik pisulukihi dina sulukna salik min kasati amal temenan dina salik kudu ngalobakeun amal kenaon ngalobakeun amal hikmahna dia to'at aqobat nufus supaya pikeun ngaberantas
ngaringsekeun tanjakan-tanjakan pirang-pirang nafsu. Sok sini jelaskannya bisa nama-nama nafsu. Poes itu di mana nafsu rengsek dikalahkan ku amal kebaikan orang, tapi orang tidak ada terogi kahadron Allah anu ngatur makhluk. Hadron itu yang disebut tadi hadron kursi di bahasa kursi unsur penempatan adanya kayaknya mempatah kayaknya usul intisol kasafah seterusnya. Faidah sama ilmu jahadati di mana tumandang si salih jangan seluruh ilmu jahadah wakola lila alai kasih salih nolamat madatu papanin lambat. Kalau orang lain terus wirid terus ngacoa ibadah tapi lambat papanin kemudian cek batu malah sholat lainnya semua orang masalah jangan kemudian cek tentang ibadah jawab orang kamu siapa beri terbawa beli pada berajar ayo mah terbawa beli ada orang ada yang lain mereka hebat baik yang beli mana tuh orang sholat cerdik pada dia sendiri. Kita kadang-kadang zaman kerja lambat paling tiga sholat di mana lambat berubah maka salah. Terkadang jadi kasih bosan ngamal tanya bosan kasar malas anggap ibadah. Soalnya orang ibadah kadang ditinggalkan. Maka orang kamu terdekat menang itu aja berikan dia udah. Tanya sepuluh orang ini orang mengucap saja. Karena ditinggalkan. Oh deh, gua ini di Cirebon ya. Asal menggunakan hasil kita itu bisa jadi payah suruh walau roti matanihi wiridan anu disusunkeun anu dipakukeun ka semua kasih salib payah suruh maka hasil lau indah menguji salib no sidak ruhani jadi bingung ujung katanya wirid teh hasil wae komo aing teu wirid akhir ka hasil ham wakum teh terus bingung warubama tasawala nafsuhu kali tadi dinya terkadangan tasamala mapaisan ngarintangan ngaganggu lau kasih salib lan nafsu-nafsuna ngajakna entah si nafsuna atar kami kuliati tadi nanti ditinggalkan sabane wirid teh si nafsu nu didorong ku setan teh malah ngajak eureun wiridna geus eureun wiridna salatna rada belentang-belentong tuluy geus rada belentang-belentong salatna tinggal Jumat tungkul kadituna mah Jumat ge loba kahesan batur manggatnya kadituna ujung-ujungna teh entah hati-hati dina nalika urang terasa asa can dihasil pemaksudan di sok loba gangguan makonihi kodasona indahu naun minan marifat sertakan sesadik yang gitu teta kodasona indahu naun minan marifat geus hasil kasih sadik teh sawarna tina kamaripatan min marifati letana para sadama kanudukeun sase guru para sadama kanudukeun kasadik sase guru radhiyallahu anhu ila anna sanakala didapatah lahu di mana mukakeun Allah lau kasih sadik wijhatan kana hiji jalan minat ta'arufi tina kamaripatan aya naon warna mina marifati tina marifat marifat berapal marifat sifat marifat bidat marifat kana asma pematema karena apa bitar kita seperti ngarasa bitar kita karena perjalanan ngasaan perasaan marifat Allah Allah Ta'ala hadir mah
anu cek mana nanti di hatena Allah teh selalu hadir sananya bari hadirna urang poekeun ngerko keilmuan Allah teh selalu ngabarengan ka urang tapi ka hari-harina asa hadir we harus teh itu teh salah satu warnanya ngaranna wijhah kana teh hadirna umat naon Allah hadihi jeung cek rasa manehna teh Allah teh selalu ningalikeun terus kana tingkah si sadik awaropadokon atau marifat kalau marifat rasana idroki doki wujdani kayaknya karena penjelasan dalam terkeburu ini kayaknya jadi ngaji itu perluan bahwa ada perlu diobrolkan di kadang-kadang yang untuk musik ngobrolkan padahal penting cek manehna ngarasa annahu la fa'ila illallah sedangkan lakukan tidak berbuat ini Allah Ta'ala biar sholat mungkin itu teh hasil doa si syarif nota jadi amal ala janu huwa awalut tajaniat tajaniat apa teh permulaan tajadi daun mu'arifin pala yuma hinaidin terpeduli ulah perwina nalika ayeuna tajadi amal bikin latil amali ku sebab sentina amal dohir lianal qasda sanyana maksud minal amal al-qurbu pendekatan taqarrub minal qurbi kahadap Allah wa patutir kalwijha sareng terbuka eta perjalanan dalilun ala dalika eta jadi tanda kana ayana qurbu taqarrub ka Allah Ta'ala walanahu sampai nak kalakuan setika si sadik mutanan dipentingkan di kalau tadi warna sampai sadik saya sendiri bakal jadi si sadik min ahli wudihi bakal jadi ahli dede kabusya Allah Ta'ala gimana dede kau dipidede ku Allah lamun dede ka Allah ngaranna mahabbah lamun dipidede ku Allah Ta'ala ngaranna mahbub wakotakun kiratul amal bisa lebih maludin pamana terkadang tu bisa lebih amal teh geling jauh kuat merintangan kasih salib anu tina ibadah jadi sedetik amalnya lantaran ayat penyakit paidah sholat di mana hasil indah musalik naon warna minal marifati tidak kamarifat tabiat arafah singira marifat si salib anda nujulan marut sedatan negeri teh dikasih salib wairun lebih harus menasihati ini memang cager pada hakikatnya mana ngarasa gering teh rada alusan daripada cager tidak were keur gering rada waeling kalau Ta'ala tapi kamarnya ngarasa bawa pikiran lebih harus gering dengan dia daripada cager beda yang alimnya gering terus dengan mana bawa nilai ke cager yang tergering loba yang teh keur gering dimapi minta kia minta rokihi karena perkara dina tama minta roki dina haroki ningkat masih salib wa anna Allah yaqbalu bihi ma yurid sana bisa mengatakan dan kalau kasih salib maka perkara ini memersatkan Allah kala yubal hinadin dikilakir amali maka terlalu di deka ayat wijah sama perjalanan bikin balik Allah Ta'ala dumi sertif amal Painau apa ta'ala kalau yuridu ayat ta'arufa ilaika alam ta'alam anak ta'aruf painau maka saya nak alakan nanti kah mapa taha tepat-tepat menguapkan Allah kan ayat wijah ayat kalau wijah laka kanjir illa wa huwa Allah ta'ala bersangkut ayat ta'aruf pada kamarifat kenalika kanjir ayat wajib buka terus nama amadan Allah kanjir dipadihi kalau pada Allah melikorribu dan maturkan Allah minta kanjir wa yatajalla sareng dohir Allah ada kakak sifatin sifat Allah wa asma'i sareng dohir kalau asma Allah wala sangka sareng terlalu wa nadalika cenah cereskeun teh adum menika satil amal saeutik tapi namunang tajadi ya ta'ala eta lu hebat tini mau amal anu dohir bari teu tajadi Allah masih panjang ini mempelajari nya hal teu dari mana teh terminalnya jauh dan sepotong-sepotong ida patah alaka wijhatan minat ta'arufi di mana dibukakan ke anjeun satu arah satu perjalanan tina kamarifatan
marifat bil af'al, marifat bil sifat atau marifat tidak. Ari marifat ieu teh ilmu anu pangheulana kudu digarap. Marifat sabab marifat pangheulana anu kena kewajiban ka urang teh marifatullah. Sehingga urang ningali karena riwayat perjalanan Kanjeng Nabi nyandak agama, Kanjeng Nabi dina kaayaan nol besar agama teh dicara ku Kanjeng Nabi ari urang mah ayeuna pausa di dia kan aya di luhurna aya kiai di luhurna. Rasul mah teh bisa kan nol teh agama. Rasul nyandakeun agama. Tah sunnatullah Kanjeng Rasul di paparinan tugas ku Gusti Allah Ta'ala nyebarkeun agama teh 2 periode. Periode Makkiyah di Makkah, periode Madaniyah di Madinah. Terus dina Quran ayat cirina lamun anu bentukna umum ya ayuhan nasu itu Makkiyah. Ayat anu bangsa surah di Mekah. Lamun ya ayyuhalladzina amanu itu Madaniyah. Ayat anu surah di Madinah. Ditunjukkeun ayat kanggo mukminin. Di Mekah dina yuswa Kanjeng Rasul belum Nabi usia 40 tahun, di Mekah 13 tahun. Yuswa sadayana 30 tilu. Di bener beda jeung cara Rasul. Urang mah ngaheulakeun teh nahu, sorok, fikih, usul fikih, ayahnya hiji pesantren badak, maksudna badak pesantren karibuan. Budak anu genep tahun teh di dinya pesantren teu fungsi ngaji tauhid, teu fungsi ngaji tijan-tijan macam. Sampai kitu nya. Padahal dina kitab-kitab dijelaskeun Allah wajibin alal insan marifatul ilahi bistiqon. Panggeulana anu wajib ka manusia marifat ka Allah bistiqoni disunatkeun ku para ulama. Bistiqon teh bari nyaho jeung dalilna marifat ka Allah serta dalilna bisa disunatkeun teh. Kan urang malah tong make bahasa lain langsung tina harfiahna istaqonat tina aikona asupkeun kana spasi mage warna sanisma istaqona istiqoni marifat ka Allah nepi ka yakin jeung nyata. Lain manusia sekarang dalil udah lo baca manusia anu apa kana dalil talaranana tapi teu yakin ka Allah bisa langsung. Panggeulana anu wajib ka manusia nyaho ka Allah serta yakin jeung nyata. Nyata apana kumaha jeung satu nabi nilainya jadi takabur tah jawab nilai anu nyata ditingali ka Allah. Nyata sifatna ditingali ku basyirah mata hati muraqabah takarana. Nyata datna ditingali ku sirri lamun jalma di pabrik anu berlebih ku sabaraha ningali sirrina ka Allah Taala musyahadah ngaranna. Jadi marifat ieu ilmu pangheula-heulana kudu diaji. Lamun geus ngaji ilmu marifat, darwe ngaji jurumiyah atau ngaji imriti atau ngaji alfiyah, insyaallah moal cara simkuring baheula di pondok keur nias, keur nyerat, keur ngarukuan, keur ngasalkeun, keur namrin, aik teu sok eling. Tadi dieu nah penyebabnya lain nyalakan guru ya mah penyebabnya tadi bejaan budak siakan nias teh kudu baelingnya teu bejaan penyebabnya sama rata-rata nepi ka bisa nias ngabina namrin gitu budak teh teu kurang 5 tahun teh nepi ka ngaji alfiyah teh 5 ka 6 tahun ngaji alfiyah teh budak teh sebenarnya bahwa sudah tahu berenya ku guru di tanah alfiyah teh
emang saya 7 tahun bila ke 7 tahun biar kita nalar rupiah kudu angus 40 poe nalar Pak Haji dah ayo ke gedung kita nalar waktu wiridan pas sholat nalar guys hari maju yang dihitung ayeuna 40 hari 1000 bed 1003 bed katanya 1000 bed dibagi 40 hari berarti 25 satu hari kamu dibagi waktu sholat per satu waktu sholat kan 5 bed kemudian gampang maju banyak tapi nu kamari sih nu nganta ditambah ayeuna maju 25 bed sampai ayeuna nu kamarina tan susah nama anu sulit nama 40 poe teh hari bab nama rada bisa nya apa mun bed nama teh kabaca kudu dibalikkeun 1000 itu tidak ka 1000 mundur teu bisa 40 poe teh atuh aya nya eta putra mama ajunan bapak udang almarhum Kang Ajo eta mah anu 1000 teh sampai mundur ada macam mundur sebenarnya waktu musik bisa katanya ribab nama tabak bab nama 40 poe kumaha ieu teh lamun teu ngaji mah teh kurang gerugit lantaran tadi murajaat teh apa teh lamun keur ngaji teh budak apa anu ngobrolkeun kan bisa nuluykeun gitu nya kabeli lantai tadi bolak-balik berapa gitu berapa nabu sarung tapi kalau saya paham kalian mau tauhid dari pematema ngaji ilmu nahu ngaji ilmu sarung aya bab irob di nahu teh bapak bidomin wansiban fathan wajur bapak bidomin aeropa teh aeropa kudoma ropa padik bapak bidomin atalana ramudina jurumia Parmadomatu patakul alamatan dirobi seterusnya doma nyirian di ropa seperti empat domu nyirian kana ropa doma teh ngahiji domu tehnya Arabna lamun teman domu teh ngahiji domu ngahiji na pikiran urang jeung Allah ketika orang ibadah mando jeung ibadah bermando hati orang nyambung ke Allah ropa luhur darajat moal gagal ngaji sorok lamun akidahna geus beunang ngaji fikih ngaji ilmu usul fikih ngaji lain moal gagal moal jadi kepalsuan ngaji teh urang mah atuh nya jigana we ngaji gitu macam Quran macam kitab apa pidato ayat-ayatnya palsu kedoknya jika hadis Quran gitu nya ayat-ayatnya kok padahal dibaca ukuran dipolok lebih kata lembur wasyariat bila ikut atilatun macam ilmu dohir dari eling kalau ta'ala padilahna namun sifat makmumah teuing kalau ibadah muncul sifat makmumah aya ujub aya dia aya sumat aya gugur jago dia saking sajabana lain ngumpul kosong adat jeung para ulama wasalatul latina tahdur fi al-qalbu ila rukubati asramu salat lamun hati hadir ka Gusti Allah Taala maka eta salat teh meta buru-buru disiksa sekurang kerong buset sholat dari siksa Islam kalau sholat yang berikutnya apa itu sholat no sholat lain bisa jadi santapan amin neraka ya namun tahdir hati jadi kebohongan ayo hirna dengan tiga hadir batinna propos dalam dina ilmuan jadi penaya eta disebutna jamalul jalal dokirna jika ibadah baktina keur doraka kunaon akibat aku ini akibat ilmu kamarifatan dipaderikeun akibat ilmu kamarifatan engke teu fungsi ka jamaah di waktu keur ngajina samandainya ilmu marifat memang seluruh ilmu dina nalika
diambil ku pengarangna sadaya mungkin ngagaduhan iklan dan ya ngagaduhan iklan. Ilmu nahu iklan aya, ilmu fikih iklan aya. Kayak iklan nya sababaraha boga iklan masing-masing. Soal dititinan kurang ilmu-ilmu sejen itu ngagaduhan batas waktu. Ilmu fikih diceritakan bab haji dina bab eta teh teu nyaritakeun bab sejenan. Haji unggulnya ayeuna dina bab fikih nyaritakeun bab zakat, tara nyaritakeun haji, bab zakat we gitu. Sampai ilmu tauhid keur ngaji bab haji kudu tauhid, jalma anu puasa kudu tauhid, jalma anu ayeuna salat kudu tauhid, segala bidang kudu tauhid. Itu kepentingan adalah tauhid, ilmu marifatnya. Ayeuna budak di pesantren ngaji genep atau 7 tahun terfungsi ngaji ilmu tauhid atau fikih oge nya rada tabang-tabang. Ai takdirna teh dikesankeun polotan atau jadi ustad. Di takdirna teh ari kana alfiah molotot. Bab tamhid banhar atau bab ihbar. Abir bilali wah jago budak teh dina ngaji alfiahna. Nasibna teh jadi tukang gula di warung. Ake naon coba teh. Arek ayeuna keur mangan gula gitu. Ada onjayul di rumah. Moal ieu. Tapi tauhid nimbang gula beri tauhid ibadah. Macung beri tauhid ibadah. Apalagi anu jigana ibadah. Itu kepentingan kemata Rasul ngaheulakeun teh ilmu ma'rifat. Nah, ulama kada jadi gitu kan. Awal wajib awal insan ma'rifatul ilahi istiqomah. Panggilan wajib ka manusia eta ma'rifat kalau kalawan yakin jeung nyata. Sing ngatakeun urang ka Allah Ta'ala. Ya tentunya relatif menyatakan nama kumaha masing-masing darajat anu geus dihasilkeun ku eta jalma. Nas ma'rifat teh bagi dua. Ma'rifat am aya ma'rifat khos. Ma'rifat am sok disebutkan ma'rifat ilmiah. Ma'rifat khos sok aya menyebutkan ma'rifat dawqiyah. Ma'rifat am ma'rifat ilmiah keilmuan. Ma'rifat am aya ma'rifat khos penterapan perasaan disebutna dawqiyah. Ma'rifat am sok disebut aqwir khamsin. Aqwir khamsin aqwir 50. Aqwir 50 anu wajib, anu mustahil, anu jaiz. Wajib di Allah, wajib di Rasul. Mustahil di Allah, mustahil di Rasul. Jaiz di Allah, jaiz di Rasul. Wajib di Allah 20, mustahil 20. Nang hiji. Wajib di Rasul 4, mustahil 4, wenang hiji. Jumlah we 50. Anu 20 nu wajib di Allah Ta'ala aya nu golongan nafsiyah wujud, aya nu golongan salbiyah 5 kidam bako muhalat kunoisi kemutana binafsihi wadinian eta salabi eta jadi sifat teh ku eueuhna kidam eueuh mimitina bako eueuh tungtungna jeung seterusna disebut teh salabi. Terus golongan ma'ani 7 kudrat, iradat, ilmu, hayat sama bahasa kalam. Manawiyah 7 kono kudrat nepi ka kono mutakaliman. Terus kadituna diperinci ayeuna ta'alluq ibadahna kudrat, ta'alluq ibadahna iradat, kudrat ta'alluq ibadahna ijab wal idam. Ngayakeun jeung ngeuweuhkeun makhluk. Ta'alluq tadiana sasaranana jamin mukawanat sakabeh makhluk terus dipapai eta kajian-kajian ilmu tauhid am ngaranna anu sasarana globalna tauhid am mempelajari rukun iman, martabat iman, kejadian iman, kesempurnaan iman, syaratna iman eta
sasarana anu digarapna. Rukun iman genep, iman ka Allah, malaikat Allah, kitab Allah, iman ka akhir, iman ka kitab Allah, iman ka Allah, malaikat Allah, kana kitab Allah, malaikat Allah, iman ka akhir, kana qadar ahsan insan. Terus ayeuna martabat iman lima. Iman taklid, iman ilmu, iman iyan, iman hak, iman hakikat. Iman taklid mari para jadu bikol goir diberi kalinin. Iman taklid ngayakinkeun mastikeun kana bahasa cek batur cek barusan Allah aya. Cek televisi Allah aya, cek dina YouTube Allah aya. Sama sekali teu apal kana dalil ijmali itu apa komunitas ini kapal kana dari akli teu apal dari akli teu apal. Apal ada akil 50 mah ngan teu apal kana dalil dari sifat kudrat teu apal, dari sifat kudrat teu apal, dari sifat wadaniyah teu apal, tanggalna taklid. Jalma anu ngadalu iman taklid itu diistilahkeun imanna. Menurut Ibnu Arabi Sanusi, Imam Sanusi sang Imam Ibnu Arabi netepkeun wal muqallidu kafirun. Dicatat dina kitabna teu pernah dicabut deui bahasa eta wal muqallidu kafirun sampai hari ini tetap dina kitabna wal muqallidu kafirun. Anu pisuneunana zaman ngagari iman taklid khawatir derajatna masih kafir, lamun meninggal dina iman taklid lamun imanna masih dikhawatirkeun kafir. Eta pendapat Imam Syafi'i jeung Ibnu Arabi. Wakil ba'duhum cek ba'duhum sah-sah saja ngendoraka. Nu kumaha anu iman taklid sah anu dina liadona nepi kana makum kasapa. Teu katalar dalil tapi liadona nepi ka makum kasapa. Insyaallah itu sah imanna sanajan teu apal kana dalil. Ari iman taklid ilmu, iman ilmu, lamun teu boga iman ilmu eta teu kaya kaitilapan dina bahasa ulama keabsahan imanna teu itilaf. Ari iman ilmu ma'rifatul aqaid bi adillatiha apal kana aqaid anu 50 jeung dalilna. Naon dalil akli malina sifat mukhalafatul hawadisi druk-druk apa katanya. Naon dalil aklina tuluy apa nih eta jalma iman ilmu ngaranna. Naon dalil aklina dalil akli malina sifat wahdaniyat matemanya. Wa kana muta'addidan lam yujad syai'un min al-makhluqati. Naon dalil akli ijmalina sifat anu menang di Rasul nyata sifatul basariyah musyahadatu bihim alaihi wassalatu wassalam. Naon dalil akli ijmalina sifat anu menang di Gusti Allah Subhanahu wa taala wa wajib alaihi mungkin takuhu langsung jadi wajiban misalkan wa apa betulnya dalilnya itu iman ilmu di marifatul aqli ini beda dari apal kana oke jeung dalil-dalilna. Sanajan dalilna anu ijmali, anu pendek-pendek gampang-gampang. Nu katilu iman iyan. Iman iyan mah hari-harina selalu muraqabah hatena ningali kana sifat Allah. Nagarap ieu lain bisa kuring tapi karsa Allah, nagarap ieu lain bisa kuring tapi kudrat Allah. Ieu barikat selalu katingali ku Allah. Ieu selalu kauningan ku Allah, selalu kaguping ku Allah. Eta jalma anu geus boga darajat imanna iman iyan. Iman hak ru'yatullah ta'ala fi kulli syai'. Setiap ningali makhluk ningali Allah. Minimal ningali apa? Red makhluk Allah. Red makhluk karsa Allah. Red makhluk didinya aya Allah nu nampilkeunna. Lamun Allah didinya Allah aya eta makhluk. Jadi aya eta makhluk beunang ini rutin aya Allah nalika eta si makhluk jadi wujudna wujud aya. Wujudna wujud pinjeman. Kalau mereka itu tandana nya urayana deui. Jadi iman hak setiap ningali makhluk ningali ka Gusti Allah. Iman hakikat saking dengan mahabbahna ka Gusti Allah sekali-kali mereka panah. Anu iman hakikat mana? Panah leungit makhluk akalna sifatna
datna nu aya tinggal apa Allah subhanahu wa taala itu iman hakikatna. Terus kadituna urang mempelajari ilmu aqid tauhid am teh keur aya ningali kana kejadian tadi nu lima tadi taklid ilmu ian hakikat urang nyangsang dirinya. Nah hadina taklid buru-buru pindah mulai taklid buru-buru pindah kana ilmu nah semoga ilmu tinggal ningkatkeun gitunya pasti emang kayak dirinya seorang mukminin pasti nyangsang di nu lima tadi duka dina iman taklid duka dina iman ilmu duka dina iman ian duka dina iman hakikat keun bebe jaga kuring mata cara taklid keun bebe jaga sorangan eta mah sorangan rahasia pribadi itu teu perlu dinukikeun ka batur kuring mah taklid kene ya wah modal aing mau iman cibareng teh nya iman taklid kene ya nyawa karaoke tata program oh teh nyawa karaoke aja mah gitu nya moten mah ustaznya selalu mempelajari tauhid khosdeh jeung tauhid amanat lamun ngaji ilmu hikam bahwa temennya itu golongan tauhid khos tasawuf ke dalam tauhid khos pi ma'rifat khos badan ma'rifat am nyaritakeun tauhid khos tapi tinggal ma'rifat am lamun ayeuna ma'rifat khos dihaji ma'rifat amna ditinggalkeun ke jadi rasana benturan rasana penerangan tauhid am jeung tauhid khos teh jadi rasa berbenturan seperti dina wujud hiji dina tauhid am terpati diperdalam urusan definisina isbatu syai wa taqim biasa yasi ayusul ayuro terus kaitu wujud dina tauhid am tilu idopi aridi hakiki wujud teh sementara nya tauhid khos apane tilu idopi aridi dorpia alia tabanya hakiki jadi genep lamun urang teu ngaji kana tauhid am heula asa terbentrok wah eta sasar beda nya sasar tema tauhid teh tauhid ajaran kitu tauhid teh sasar padahal teu paham gitu nya teu paham kana tauhid am jeung kana tauhid khos teu kudu make heran ya urusan keilmuan mah tina tauhid am luncat kana tauhid khos urang di ilmu nahwu ilmu anu paling dasar mutasabjidan ilmu jurumiyah anu paling dasar isim 5 asmaul khamsah ngaranna naik ke kana ibriti geus jadi susana geus jadi getar naik ke kana alfiah aya dina jurumiyah harakar sepakat menulis naik kana ibriti geus tama buru-buru terusna ditambah dina alfiah 20 tadi pokok-pokokna engke aya bang si aya bagaimana aya bagaimana nam kituna jadi sebenarnya mah teu bentroknya ilmu teh ngan urang teu memahami lamun aya ngarasa bentrok tauhid khos jeung tauhid am itu cirina teu paham cina teu paham kana tauhid am jeung tauhid khos lain perbedaan tapi tingkatan lain ayeuna berpapasan penerangan tapi tingkatan tina tauhid am kana tauhid khos jadi tauhid am penting pisannya dipelajari lamun urang ayeuna teu memahami kana tauhid am mungkin bisa kada langsung bisa jadi hakikat kebubuluan hakikat nikung aya syariat atau disebut syariat nikungnya syariat lamun teu bari eling ka Allah taala ngaranna syariat nikung tara sebut teh hakikat nikung we sebut aja aya nikung teh jakrib kebubuluan eta jakrib nikung ngaranna teh lamun hakikat teh make syariat ngaranna hakikat nikung syariat tapi teu make syariat nikung eta oge gitunya nggak perlu tauhid am dipelajari sambil dengan mempelajari tauhid khos tauhid am mentingkeunana tauhid amma dina wadaniyah sehingga penerangan wadaniyah kan paling panjang paling detil nepi ka aya kamun pasir tasir mun pasir pidat mun pasir mutasir pidat mun pasir pidat mun pasir sifat mun pasir mutasir sifat mun pasir pidat apa disebut kumil khamsi penerangan dina tauhid am wadaniyah anu paling terdalam ada tauhid khos anu diperdalam menjadi indukna tauhid khos hayat di mana tina haisiat ta'alluq ibadahna tasbih ngesahkeun sifat ma'ani nu tujuh kudrat irodat seterusna lamun teh hayat wa kudrat teu
urut kamu teh hirup teh kahata ayeuna irodat kamu teh hirup mata hayat anu diperdalamkan lamun teh proses informasi ilmu pusat seluruh makhluk ayeuna teh pusat Rasulullah ayeuna Muhammad teh pusat seluruh makhluk. Nah, jadi tauhid wawas mah eta anu diindukeun anda tina sifat ilmu, lamun tauhid amma sifat badaniyat, lamun tauhid khosmah sifat hayat. Eta masing-masing ngagaduhan nu kitu kepentingan ngagaduh anu diindukeun. Terus nyikatin tadi tina tahapan iman amal kejadian. Tauhid mempelajari kejadian iman. Kejadian iman anu lima. Iman matbu, iman maksum, iman makbul, iman mauquf, iman madul. Iman matbu tabiat, iman tabiat, marifat tabiat. Marifat Allah teh teu belajar heula. Saeta malaikat eta anu boga iman tabiat iman matbu malaikat. Jalma kabagan teh aya kabagan saeutik. Saha kabagan iman matbu majdubin ibtida. Nu sok disebutkeun aduni. Eta imanna iman matbu. Tabiat tanpa belajar. Ya termasuk salah satu anu apa ya kurang iman matbu. Pengarang eta sarah-sarah Pak Rahman anu jadi jeneng lainna anjeunna teu abdi naos. Di mana naosna sebenarnya Riyadu di buah-buah di gunung-gunung. Naosna teh lain di pesantren. Jadi anu ketemu ku jamaah gitu nya. Hiji-hiji na kiai anu naosna teh pesantren tapi naosna di buah-buah di gunung-gunung. Kuliah naosna. Kata insyaallah itu kayak karena kita iman matbu tabiat. Di malaikat mah teh pesantren, teh sekolah. Sanajan aya Jibril Joko ilmu, ka lamun cenah di dunia Jibril anu tukang ngaturan ilmu ka nabi-nabi, terus anak buahna tukang ngaturkeun ilham. Bakal aya sekolah anu fakultas Al Jibril tuh dari dunia mah. Di dunia mah aya teh mah ayeuna kausan di dieu membuka struktur lembaga pendidikan formil jeung non formal, non formal jeung non formal. Nah, dikolaborasikeun pendidikan teh agama jeung umum keur ngabeda kepentingan manusia, dohir jeung batinna. Maju tah, tapi aya perguruan tinggi di dieu komandan. Sami teh na Ustaz. Kumaha fakultasna? Fakultas Al-Qarnadi. Bakal itu juga namanya. Di malaikat mata aya. Soalnya jawab begini sumber Al-Jibril aya. Nah, iman tabiat. Jadi anu kabagan iman makbu ngan saeutik. Tang majdubin ibtida wungkul. Manusia dia nama gitu nya iman makbu. Nu kadua iman maksum, iman nabi, iman rasul, iman nabi eta mah dijaga diraksa tina kekufuran tina kemusyrikan teh aya jaiko penyelewengan saat iman para rasul. Rasul mah boro-boro imannya akhlak rasul. Kan rasul kata muat anu muslim anu teu ningali teh anu datang Yahudi nya, datang jadi anu manehna di belakang teh seueur balad-baladna saurana bola 200 300 motor gede-gede Yahudi. Kan rasul basadiana menghadap atanapi menghormati tamu-tamu eta Yahudi anu gede-gede anu ieu hampir teu kapabire muslimin anu teu ningali teh nya seolah-olah jiga hina kata eta mah eta awal ka Rasul penting itu debat Allah Subhanahu wa taala boro iman ya dina adab ka Rasul langsung kulantaran aya Rasul rada berpihak ka Yahudi penghormatanana rada kurang malire ka eta ka anu teu ningali teh langsung ditegur ku Subhanahu wa taala abasa wa tawalla ajabul amal ditegur boro ka imana we maksud imanna dijaga diraksa oleh Allah Ta'ala. Iman makbul, iman al-sunnah wal jamaah. An-maqaduhan syariat, torikot jeung hakikat. Syariat suratan bil ammah, torikot khulasatan bil khosoh, hakikat mi'rojan bil akhosil khosoh. Itu al-sunnah wal jamaah. Maqaduhan syariat, maqaduhan torikot, maqaduhan hakikat. Angkat al-sunnah katanya tapina
jadi ahli sunnah. Jadi ahli sunnah mah anu tilu-tiluna syariat berpegang hakikat. Jadi tilu rundayan sorban Nabi itunya adyal Nabi dipuntangan tilu-tiluna muntang karena solendang syariat Nabi, muntang karena syariat tarekat Nabi, muntang karena hakikatnya kanjeng Nabi. Jadi ahli syariat ahli sunnah wal jamaah disebutkan tarekatun najiyah al-bainah perjalanan selamat anu putih bersih dekat campuran penyelewengan disebutkan tarekatun Muhammadiyah arana. Terus iman mauquf mah iman jalma ahli bid'ah. Tanpa bid'ah teh manehna geus baku da memang pikiranna ge ngagunakeun ilmu bid'ah wae. Nah, geuning eta da udah tinggal puna kitu mau ninggalkeun ayeuna non kitu tata praca karuhun gitu nya mencek mana teh. Tetep dina pabidahanna nepi ka maot teu fungsi ngageser tina pabidahan eta mauquf. Ahli bid'ah lamun naik iman jadi yakin jadi makbul. Lamun turun derajatnya dirinya jadi mardud. Nu kalima iman mardud iman munafikin lamun dina syariat lamun dina hukum munafik resikona dorakan pika dorakan deh. Munafik lamun dina akidah resikona kufur jeung murtad. Munafik bohong dina akidah kufur murtad, bohong dina hukum dorakan hukumna. Ta iman makbul, iman maksum, iman mauquf, iman makbul, iman maksum, iman makbul, iman mauquf, iman mardud. Iman makbul malaikat, iman maksum para nabi, iman makbul ahli sunnah wal jamaah, iman mauquf ahli bid'ah, iman mardud imanna jamaah munafik. Terus kaditulah ulah apa karena kesempurnaan iman, karena syarat iman kudu marifat, rukun marifat eta anu opat atawa tilu nyebutna. Lamun ayeuna hidup jajim jeung bid'ah dihijikeun jadi tilu rukun marifat. Lamun dipisah hidup jajim bid'ah tabiur dan sunnah dalil muwafiq lil waqi'i jadi opat namanya. Hidup jajim mangikeun anu pasti Allah teh urang kitu Allah teh mastikeun ngeun mastikeun anu teh tadi kuring mastikeun aya Allah cek Pak Ustaz ngan dalilna mah teh nyaho sanajan kuring aya tenggelam sanajan di multinasi dicincang ditep-tekan kuring moal nyabut karena keyakinan kuring Allah aya ngan teh dalil tetep we kafir teh hukumna wal qalidu kan kene asuna paman murah dalil gitu. Di iman eta ngagaduhan marifat eta sangat idrok jadi manggih ke pasti cek hati urang kitu Allah bersembah urang teh kitu urang iman meter teh kadinya tah urang salat teh kadinya teh manehna urang ngalakukeun amalan teh karena eta jadi manggih ke pasti kalau tara manggih ke pasti lamun ku ilmu jeung dalil ngaranna idrok jadi. Tidak hidup jadi naik karena dauk jadi mah mandi ke pasti kalau ku perasaan badan kasapa nikah tidinya karena wujudan jadi mah mandi ke pasti ke Allah Taala tangguh kan yang bisa Allah kebaikan tangguh ya Allah beda jadi makhluk mah tangguh tajirin jisim johar arod mungkin mudas amyar amsal eta makhluk nya Allah mah nalika ini seseorang kalau tara ditarik nepi ka makom wajdu manehna dibawa ka wilayah al-ajul idrok teu bisa menemukan ada mah ketemu teu bisa nyebutkeun eueuh makhluk teu bisa nyebutkeun aya nah dirinya ngaranna tamluk ngaranna eueuh naon eueuh anu nyebutkeun eueuh makhluk geus teh aya perasaan menyebutkeun aya Allah teh perasaan menyebutkeun eueuh makhluk eta ngaranna dipertemukan jama Allah Taala di makom wajdu dipertemukan kadatul batil wajibul wujud al-khali an sifat wal asma dipertemukan kada Allah Taala keur teu katingali apana Allah keur teu katingali sifatna Allah. Ah teuing kira dirinya teuing anu batin baca aya bapak tiga palkeun yang penting teuing minimal mau pelajari minimal kalau sampai ke dimana ketemu teritori kos asal berbenturan asal berpapasan, oke?
Jadi ini saya pak ya teman di bagian murah kita bagian wali itu mengawami itu kalau mau kuat terus kira-kira deh lagi ngomong gitu teman tutup mata aja saya mata apa gitu kayak tutup mata aja kan tapi yang kalau itu tutup mata aja atau ini kira-kira tinggi lupa yang kira-kira karena dinatang yang mana terus dirinya bergelut ya toh yang mukul tenaik kena tawin kos dan nikah kena tawin kos ada tawin kos tawin kos mah kita anjirna para tawin kos mengenal Allah ku dengkian ku perasaan perjalanan tawin kos disebutkan tadi orang salib tauhid am sama aja ayat sekapak ngapung apa karena notaritanya apa karena taluk ibadah taluk tadiah taluk tarotub dan segala rupa taluk ibadahna sifat kudrat ijad wal idam taluk tadiahna sampai makhluk taluk tarotubna kesusunan kalau sifat kudrat yang titik kobdo anu kana tajiji kodin terus tapi ka tajiji hadis anu kadalapana paham kabeh tapi telempang hatena menuju ku Allah taala eta ngaranna tauhid am ayat al-Qasmah sampai kita mau pelajari tauhid lempang hati disebut suluk tadi dia menceritakan sadikin menyeritakan ayat awi mungkin dia nyeritakan anak sadikin dan menyeritakan abidin nu dibahasnya perasaan-perasaan jeung kalapan-kalapan salik nu di dia tadi dijelaskannya salik apalagi orang kena salik ayat salik kumaha salik kalapona temenan teh kudu loba ngamal apalah salik nama ngaran salik al-masi al-maqamati bi'ilmihi wa hadihi la bi'ilmihi pakot jalma anu hatena berjalan lempang menuju ka Gusti Allah ku ilmu jentik ka hatena lain kan menungkul lain maca kitab unggul lain ngaji pidato unggul masalah tauhid gitu nya manehna tapi bari nyaritakeun ilmuna bari hatena lempang menuju ka Gusti Allah lamun lempang atau perlu di mana lempangna jalanna ka mana urang mah apa pi lempangna kudu ka mana tuh lempangna suluk disalikin teh lempangna dina pilu lengkah salengkah taroki salengkah tadani salengkah tadani taroki dina makom yakin di jerona pokoknya bisa salaman timimiti tobat sobar ridho syukur juhud tawakal hauk roja bahaba salaman ngan salaman eta teu ka hati lamun eta boga ilmu kumaha jelema bisa tobat teu boga ilmu kumaha jelema bisa juhud teu boga ilmu tama jadi seluruh makom tolak beda hukumna jelema boga ilmu teh ladang belajar sok sanajan sagedegeun eta aya nu belajar tadi teh ya majubin tidak mah terkudu belajar dina ilmu fikih lah dari segala bidangna paham aja nama sebelum mikir ke baru katanya ayah kesekutu pernah ketemu yang ingin mantu semuanya itu masih kene itu keluar biasaan dina ilmuna masih sangat nampak paman sempuri tulis jeung jajaranana sok ngaos ka anjeunna ngosna barang tepan isa ayat 8 beritaran mau beli ngosna tafsir ngosna teh eta calik di jam 8 nepi ka janari jadi ka jam 3 terwasila nu ngaji mau sekere geus bunda geus nyesek geus ngopi nu ngaji nama calik beunang gedung itu luar biasa di pondokna kumaha disebutna eta teh si munjid ku kiai teh ayat anak mama kaji padir andena fungsi dibui kan kerjaan masalah gaji itunya bahwa anu wanita diharapkan angker nanti pokoknya diharapkan wanita mengharapkan gaji dibui kantor setengah di pondok masih mungkin lalu kiai macam kita ngetok ya logot namanya hanya kulta cek padir dan kulta santri teh gaikan dan padir gaikan naon jangan jebret ya nggak terpikir lah budang sana ucap kita jebret kepada kata ngajak disebutnya si mungkin nama aja
seperti si punya data jika ada marada termasuk kudu belajar ngan umumna jalan mana umumna jalan mana wayahna lamun teu pakai orang model kitu wayahna kudu diajar mun barudak kitu nya ulang teu diajar kumaha cenah keur diajar geus mate laporna maot temannya masih kene kurang can bisa itu gede harapan lamun urang segempa mau dia can picek aja can pieu ya sebenarnya atuh urusan api kalau Allah Ta'ala malah bisa ngaku tadi Pak Ustaz ayana tukang muruk ke urang moal ngaku aing sendiri moal semakin banyak ilmu semakin asa kurang ilmu gitu beda jeung duit semakin banyak berkongnya hari duit mah ilmu mah semakin banyak ilmu semakin tumbuh semakin merasa kurang semakin banyak ibadah semakin banyak kurang rasanya gitunya tapi ilmu mah malah yang merasa mahir sakumaha umurna jutaan tahun mau bea ya ilmu Allah Ta'ala gitu. Nah lamun aya urang teh kabarengan majlis tidak tadi wayahna dajal Allah wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Allah Ta'ala lahirkeun ka jelema umumna lahir ka muka bumi teh teu nyaho naon-naon. Nah maka kalau urang aya paham teh Allah maparinkeun alat paningali panon alat pendengaran cepil alat lidah lisan gitunya paling kuat hati pikir belajar sama manfaatkan orang manfaatkan anugerah Allah cepil orang gitunya pandangan orang soca orang hati orang manfaatkan pikir tolabul ilmi pikir ngejar supaya naon anu kurang di karakter benar-benar nincak dina kebenaran cek ilmu dan benar cek orang korban jelas gitunya pan nama kurang amal dan sesuatu tejeng ilmuna mardudatun latuk baru orang amalkan di perkara teu ilmuna ditolak diterima ku sementara namun teh keur ngaji tentu nya hidayah lamun teu meunang hidayah mah meunang ilmu hakiki moal manis dari iman walam yazdan hudan lam yazdan minallahi illa hudan saja mak tambah ilmu betul ngaji tapi pidato dapat ngacir gitu ya pidato ngenamun ke ada kosa apapun gitu ya sok bisa ya we itu laki kiai mah para hadirin dawuh Nabi Muhammad gitu ya oh deui geus ngacir sallallahu alaihi wasallam oh deui dawuh Rasulullah oh deui gitu ya sallallahu alaihi wasallam gitu nah ngaji orang kudu belajar dakwah orang teh terang karena naon-naon. Nah di jero ngaji nah hidayah hidayah anu disebutkan hidayah teh hidayah ilham itu petunjuk tapi ilham lamun di sapa hewan mah anak domba kakara 1-2 jam geus dibersihan pinungna sebagai bidana indungna tah domba bersih udang tanantung jereje lempang solonong menang ilham gape kada pedes susu nyol ilham lain ilmu ternyata ilham hidayah ilhami marana lamun di manusia mah insting apa mana sebutkan pirosan jadi namun di hadis Nabi mah ittaqu pirosatan ini sing hati-hati lamun ketemu di jalan boga pirosat itu jalma mulia itu jalma jadi kekasih Allah. Ini insting syukuri bawa babaturan lain babaturan seperjuangan tapi manehna asup ka wilayah organisasi komando jihad anu dalam pemerintah teh komando jihad calikna Sumatera saha eta injuna kiai datang ka akina terus ka pondok pas salat maghrib ngobrol gitu ya di pondok ngobrol perjuangan rada ngolok ka urang kok sini jadi komando jihad gitu orang hadis-hadisnya gali-gali kuat gitu ya orang yang kurang-kurang nama rada pakau gitu ya orang yang rada jadi rada hati gitu ajakannya kalau ngobrol kan tengah-tengah ngobrol asik ini aja mana waktu cek mana langsung ya pamit turun deh makanya itu motor Vespa tahun 1977 hari itu maka motor Vespa langsung itu keluar ada masuk ke wilayah pondok teh jangan hiji gandangan hiji si horeng geus berita
di kepolisian jenis berita bahwa ayat komando jihad masuk ke wilayah Tasikmalaya ayana di pesantren. Masuk ke polisi teh 2 motor opat polisi datang dari jor teh kalinya langsung ke kamar dinanyakeun aya tamu teh tamu naon polisi tamu cenah eta teh Pak Ujang di Sumatera teh neme make pesma waduh cenah tadi di dagang teh tadi cenah pokok teh 5 menit teh 2 menit teh manehna 2 menit teh tong pinadinya beunang muka piro sampean teh insting eta jadi aya ilham keur ngoperasi keur waktu cek manehna teh langsung we jalan motor gok apa-apa teh polisi di dagang waduh ternyata apa di dagang laku cenah kamar ada cenah dari ditunggu tidak dikobong bener amun ditunggu milu di bawah da cicing jeung urang dinya pasti ke bawah gitu ya balada cenah bener ngobrol di dia itu insting atana pirosan tak disebutkan hidayah ilham aya hidayah teh hidayah anu hisi hidayah anu penemuanna tina cepir penemuanna tina paningali panon penemuan tina pangrapan itu pituduh anu timbulna tina indra hidayah anu hisi hidayah penuh tina indra urang ketemu we liwatnya pausah di ngawas di speaker pemana kakuping masalah tobat atau masalah naon kakuping terus napi ka manehna insan kuantara ngupikeun eta ngaranna hidayah tina cepil hidayah anu hisiah hidayah anu ladang tina indra atau tina ningali buka-buka di YouTube kalau ningali ada TikTok banyak mau sujud teh mereka komolah bangsa-bangsa gitunya kalau lebat di buku komo aki-aki lah bangsa-bangsa gitunya aduh Masya Allah zaman kiwar Masya Allah komo budak yakin maksa bapak-bapak gitu yakin lamun ningali tak rajengan ini ningali bangsa model-model gitu ningali bangsa pidato mah suka ada bosen olok pulsa ningali bangsa YouTube kiai mereka tapi eta mah teh bangsa-bangsa TikTok yang seterusnya gitunya eta mah teh dikeun bosen-bosen lamun panon urang ningali sesuatu nepi ka hati urang nya tertarik lanang paningali disebutna eta hidayah hisiah hidayah tina indra urang ladang ningali urang menang hidayah ti Gusti Allah dan hidayah tentunya ujug-ujug jalma menang hidayah sebenarnya saya teruskan jalma menang hidayah teh awalna dipawalin rusdu taufik hidayah rusdu ilmu bidoil makhlukot atau doil mukamanat kanya mau pikeun ngoreksi tentang makhluk duniawi atau ukhrawi agama atau dunia teknologi jeung sajabana terus ilmu agama dohir eta ngaranna hasil ilmu eta rusdu ngaranna tidinya masuk ke wilayah taufik urang geus meunang ilmuna daek ibadah khalqul qudrati alat tauhati menang taufik hatena can lengkap meunang rusdu ilmuna daek kalaksana ibadah can lengkap lamun teu dibarengan ku hidayah hidayah nurun yaqrifullahu ta'ala ala kubarihi yufarriqu bainal haq wal batil jadi cahaya anu dikocorkeun kana hati hamba Allah ku cahaya terpisan jalma teh bisa misakeun kana hak jeung batal ieu hak ieu batal Qur'anna can kapangi hadisna can kapangi kaul ulama can kapangi ngan eta perkara teh bener tutupkeun kumanehna salah tinggalkeun kumanehna eta jalma meunang hidayah jadi ketemu jeung ayat Qur'an teh syahid jadina oh ieu geuning ayat Qur'anna anu kemarin biasa seperti pangkas apa gitu nya anu terus berjalan dina keilmuan tauhid jauh kitab hikam bikin mutola 2 kali langsung muruk gitu ya jauh dia kata Fathur Rahman mutola di panjena langsung disarahan jauh tajur mulus nya ya harus panjena mutola sarahan di panjena hikam sarah bahasa Arab ayatnya tajur mulus pita di binus tabir bisa ditabir sampai anunya Fathur Rahman jadi jamiul mukmin di petunjuk-petunjuk nama itunya hidayah ilah Quran paneli sakit hadisnya paneli atau merap di nama-nama ketemu di naik aku geuning ieu aya ketemu di hadis geuning ieu aya
Kitu batur banyak jadi tigeula hidayah paneri keilmuanana. Nah, jadi hidayah rusdu taufik hidayah. Rusdu manyaukeun keur ibadah dohir ilmu ilmu fikih lisrido wahir taufik bisa nak dari ngalaksanakeun ibadah tapi cacat-cacatna hidayah lengkaplah sudah ilmu na aya pelaksanaan ibadahna jalan katana caang usul ka si Allah Ta'ala kata taufik jeung hidayah diberku rusdu lamunna rusdu unggul jadi jangdaan can menang gitu can menang padilah hidayah eta dicari ku sadaya malah dina urang ayeuna lamun pengajian muludan zaman alhamdulillah urang sadaya menang hidayah biasa ngajarankeun tugas keagamaan kegiatan peringatan keagamaan menang hidayah can dungu datang ke pengajian menang hidayah kok saya tanya menang hidayah ini dari ngaji cantan tua cantan menang hidayah kata ada atang lagi saya tanya ini cocok kan menang dari kesok punya hanya ini menang hidayah tenalah bahasa gitu mah ngan hidayah sejati mah gitu lamun urang ayeuna geus sangat teh bari ibadah karena menang hidayah terus saya nanya kurang hidayah kade ai hidayah datang ka urang ek naon ai fungsina nya bisi cara eta teh ya cara anu RT atau RW ngabagikeun kartu BLT bagi duit teh nya ya kayaknya teh begitu teh ya eta alhamdulillah ya sok sering katanya sering bagi duit RT datang ngabagikeun kartu kawotohan ngopi nyesep ngobrol ke barat ke timur RT berangkat tuh mesti dipentak kartuna begitu waktu ngabring tidurnya nyakotuin mana kartuna teh kebagian datang hidayah ke urang sih paham reklam datang hidayah ke urang lewat hidayah tadi ilhami lewat hidayah ayeuna lewat hisi lewat hidayah akli pemandanya lewat hidayah rohani urang datangna kudu aku naik naon si hidayah datang ke urang hidayah datang ke urang teh rek mawa hadiah ta'aruf mencari tadi RT mere eta tah kartu coba buru-buru eta tah hadiah kita pulang ngaku-ngaku boga hidayah lamun can marifat ka Gusti Allah mantep di dieu ta'arufnya ilmu kamarifatan dipentingkeun jadi hidayah eta datang ka urang teh semata-mata datang teh urang rek ulin ngumpul lain keur kabanggaan lain keur urang kakibiran lain keur pemberian ka urang gitu nya tapi hidayah datang ke orang teh mawa hadiah ta'aruf mawa hadiah kamarifatan datang hidayah lewat pengajian datang hidayah lewat pendengaran online gitu nya datang hidayah lewat papatah tapi teh marifat can hidayah lain ini hidayah hidayah sebutan ngumpul hidayah imitasi ya kan ini hidayah sejati mah can hate ketika urang ngajalan ke ibadah mahdoh atau ibadah ke mahdoh di baru can hate ibu-ibu di dapur rumah piring katingali eta teh apal Allah menang hidayah padina mah poho itu bisa kuring daek kuring ayeuna mah rumah piring teh ngakeun ngiri ngari isikan teh jadi kersana Allah ayeuna mah eta ngaranna menang hidayah caang hatena bari ngagar hiji perkara bari caang hatena usul ka Allah Subhanahu wa taala nah tauhid am atau tauhid hos berjalan mapai makom antilu makom taroki tadani tadali tarokin salapan katambah makom tolak di mana geus depi kana makom mahabbah di ujungna Allah taala di paparinan makom mahbub makom dipiasih ku Allah Subhanahu wa taala idinya taroki dina makomnya geus jalan naik kana tadani dina makom marifat di dalamna bisa jadi nu singkat tafakur muraqabah musahadah nu garapna ku urang tafakur ningali pademelan Allah alatna basar jeung hasatun nadi muraqabah ningali kana sifat Allah alatna basir rahmat hati musyahadah ningali kana Allah alatna sirri ta jalur bisa jadi tina usul itisol mufatahah mukasafah mujalasah muhadasah muhadharah musyahadah muayanah mutolaah bisa jadi tidinya eta ge masih kene jalur taroki kene taroki tadani mendekati deui ka Allah taala seurnya jalan-jalan mimiti parku jamu jeung seterusna di tahap katilu lain kana katilu kerja manusia teh dina makom bako badal kana atau disebutkeun makom nuzul makom bako badal kana tadi nanggeus ngumpul Allah segala bidang ayeuna balik deui inget ka makhluk tetep
hatena balik ka Allah bari ngagarap makhluk. Ai tadi mah memeh usul ka Allah taala ngagarap makhluk bari poho ka Allah, ayeuna mah kombak wadapanna mah ngagarap kebiasaan orang sehari-hari, hatena bari eling ka Gusti Allah disebutna makombako badal pana. Itu hiji-hiji nanti mau diceritakan malah harus 2 minggu juga dia. Jadi sekedar bahannya bahan tauhid am gitu tah, tauhid am berjalan di tauhid disebut lagi tauhid ilmiah. Amun tauhid khos disebutna dauqiyah bangsa perasaan. Tauhid am kata patokanana tauhid khamsin, seterusnya tauhid khos eta suluk dina tauhid hukum yakin tadane hukum marifat tadi dina makom nujul di makom bako badal. Ibu bapak dan sadaya kajian tentang kemarifatan lamun ayeuna aya saeutik kemarifatan anu datang ka urang kunaon atuh tadina mah makhluk tangga gepluk urang we timitin pe anggus teh ayeuna mah aya duka 2 kali duka 3 kali keur nampingan sairing teh galengan make aing inget ieu teh pademelan Allah cek pengajian cek Pak Ustad oge laisa diberi padunya apa pagawean anu pademelan Allah ieu teh pademelan Allah itu teh jalan marifat ngaranna tadi buka kamarifatan Gusti Allah taala ku urang hormati jeung syukuri kumaha cara pertahankeun lamun geus inget yen eta apa terus nya sampai main nangis nanya poho deui kitu nya mun poho orang kaging ke dan dia kaganggu engke eling deui tahan deui itu ngaranna berupaya pikeun mensyukuri anugerah Allah kemarifatan Allah taala. Terus ayeuna lamun ayeuna aya kemarifatan di urang tapi urang ngarasa ayeuna ibadahna ge da teu cara kiai teu cara ustad ibadahna ge cuaseos teu pantes aya meunang ge ulah aya basa teu pantes. Allah Subhanahu wa taala lamun erek mere hidayah, erek mere kemarifatan ke seseorang, tepilih bulu tukang maca kitab, tukang tani, tukang dagang, pejabat orang sahabae mayasa. Yu'til hikmata mayasa. Allah taala maparinan hikmah, ilmu nape maparinan ayeuna rusdu taufik jeung hidayah mayasa. Lain kumaha kira-kira urang, dikira-kira mah ajengan we nu batana menang hidayah teh. Cantang tuh hajangan loba kahalangan ku maca kitab ayeuna kudu nyaho tarkibna ngabentuk kalimatna itu jadi itu bentukna teh itu nah isim jaman isim akan itu na ieu teh jadi hal atau ditambi gitu gitunya lamun ilmu bade bayan itu jadi musnad ilaih atau jadi muqaddam atau tali kahalangan ka eta ajangan urang mah ngupingkeun langsung ngupingkeun usul ka Allah taala bisa-bisa satirina ti heula ajenganna pandeuri marifat ngeun ajengan lamun geus aya santri anu geus marifat ti heula ulah hartina naon kitu ulah gengsi langsung sok tuntun mama jalan tuntun mama bawa ka pangeran gitu lamun ulah kapangi jeung santri urang anu ti heula balikna moal gengsi nya jeung dalamnya ajengan anu marifat Allah taala jadi teu pilih bulu lamun ayeuna Allah taala maparinkeun kitu nya apala tu bali maha an qalla amaluka teu peduli dumeh urang ayeuna amal doir saeutik Allah taala maparinkeun hidayah Allah taala maparinkeun kamarifatan marifat bila amal lebih kata jadi amal marifat sifat jadi sifat marifat kita tajalidat gitu anu jelas mah urang pek ayeuna urang bergerak naon anu kudu garap urang ayeuna urang sebagai salikin sebagai nu pelajari ilmu tauhid hos urang kudu loba ngamal salat loba ngamal wiridan anu bahasanya kita mah dia aya riyadah jeung mujahadah malah dina kitab itu mah dengan mukni lamun urang ayeuna suluk berjalan menuju ka Gusti Allah taala teu riyadah teu mujahadah lam yahsul min hadi tariqati hadala moal hasil kamarifatan sagede siki sasali oge itu syariat da hakikatna mah kidunya marifat eta lain laladana marifat lain ladang ngaji marifat lain ladang riyadah lain ladang mujahad Allah taala marifat mah langsung prerogatif Allah ketika Allah aya narek ngarifatkeun goto wasqau bi wasfihi wa natwinati goto waspaka bi wasfihi wa nataka binatihi lamun Allah ngarifatkeun ka urang ditutup ayeuna pagat urang katutup ku ningali panemlan Allah ditutup bisa jeung daek urang katutup ku ningali kurat iradat Allah subhanahu wa taala itu carana Allah lamun daek ngarifatkeun ka seseorang mudah-mudahan urang ku Allah taala secepatnya dipaparian ilmu marifat Allah taala serta umpamana teh mah lambat marifatna kena rada kalau tengke atuh yang kita bagian keur ngora mah nya teh mah asal memeh maot lah
asal memang orang marifat, lama orang marifat memang kajian tinggu pemana dosa nak masih kena ayat rek hanya tina neraka mungkin. Namun ini marifat, tapi lamun teu marifat, kholidina fiha. Teu marifat mah di neraka teh teu mesti hanyat tuh. Ai marifat mah sanajan dosa ayat keneh bakal hanyat tina kubangan cenah neraka, bakal dimasukkan ka surgana Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sekali deui mudah-mudahan urang sadaya paparinan anugerah marifat Allah taala, marifat sifat, marifat fil amal, marifat fil sifat, dan marifat bidat. Itulah nu teh sadugikeun ageng pangapunten kasuhun wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.